أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وبيال بدا مبتكدي منهم سار ومنهم درجوا بدمين مكان هذا جزائي إن نصرت لكم أن تخلفوني بسوء في ذوي رحمي إذا ذكرت الأولياء nazalatis sakinah, di mana disebut-sebut para wali tentrem, turun ke tentreman, damai perasaan. Masya Allah. Sebab naon? Sebab nyebut wali mah jelema anu geus teu hayang nanaon ngan Allah doang. Atuh urang ge tentrem kata tamuan kudu kitu. Urang kata tamuan ku kiai teu hayang nanaon nya mah bere embung anu teu hayang hiji we ngajak ka Allah jeung ngadoakeun atuh tentrem. Coba urang kadatakan zeta. Puya. Minta tulung mun aya macana 100 juta bae. Haja senep bae pendeuteung. Alamun eueuh 100 juta maju cenah lah sabaraha bae saayana. Jantung senep teu dibere nu aya dibawa kunyana paneta boga tamu kos itu empis senebeung adak ti jauh kene asa aya anu bejakeun eueuh henteu tentrem tapi lamun kata tamuan ku ahli Allah Masya Allah tentrem sebab naon pikiran cenah makana urusan dunia teh ngan sakadar ngajak ka Allah jeung ngadoakeun. Aduh, orang kuari ngundang kiai teh haju mun muludan sabareuh ngundang eta. Mun eta sabareuh itu. Oh, eta cenah kudu 10 juta. Waduh, tekor. Aduh, cak panitia teh tekor ulah lah. Oh, ngundang kiai itu mah cenah kudu make DP heula. Waduh. Ongkos meuli posoan lain. Kan jadi hareudang kadang hareudang ngundang kiai anu sabareuh ji ulah mikiran duit nya mah geus bae ondang mundaikeun aman deui engke aing engke mah terserah ente nek dibere bae tuh alhamdulillah henteu bae tuh nya jadi panemanyan keneh tentrem urang ngeunaheun kata gitu masyaallah. Jelema diberi dan uhiji kiai baheula zaman tuan Syekh ngewirid benyana wiridan kasugiha eta reneureun kasugihan berarti baheula nyana ngewirid be kita 40 poe can aya karasana tambah deh 40 poe can aya karasana tambah deh 42 poe can aya karasana aing ngawirid teu karna Allah mah panaju capek temantak ngawirid kudu karna Allah teh abeh terus aing ngawirid eueuh karasana mah kos urang ngawirid pelet aja kurang diwirid 7 poe 7 peuting wirid geus eueuh sakali deui geus capek aing wiridan kos nu eueuh deui bikang bae mulai tah geus hayang aing geus tasbih dipegat-pegateun aduh karasa da wiridan mah asal aya maksud henteu lillah atuh geus tereng geusan kamari mah si budak eta masyaallah salat hajat deui kadeuleuh ku aing bareng kuari tilok tanya ente keur kamari mah kadeuleuh salat hajat teh kok kuali tilok capek sacapuran karasana ku aing puguhna mah aing kapanggih jeung kunti anak bae kaluar bong
lamun teu karena Allah mah capek. Tapi lamun urang karena Allah beki kebel, beki nikmat, beki lazat, beki indah. Sebab lamun aya unsur-unsur duniawi moal ngeunah. Tapi lamun urang karena Allah makin kebel nikmat ngeunaheun, dibere ku Allah ke hikmah ngaranna. Aya kanikmatan. Moal ge tentrem nya lamun teu ku Allah teu dibere kanikmatan. Beres. Di jero hate teh nikmat ngeunaheun. Nu kos kitu mah hese dicaritakeunana sebab eta mah penemuan ruhani batin. Jelema ngawirid terus bae geus diwirid ge eueuh karasana. Akhirna hadam wiridan teh kan kawali madarata. Kasugihan teh datang. Waalaikumsalam katuan. Aun maneh enak. Kula kan hadam malaikat hadam kasugihan. Jelema ngawirid bae tapi kula ieu encan diberek. Can diber can dimeunangkeun ngabukak. Saha nu ngawiridna? Si Pulan. Kumaha ngawiridna? Ka anu. Oh, atuh cak Tuhan saya moal hasil datang ka pae ge sebab ngaran aing teh dipuang. Bacakeun. Aya tuh kuat atuh ngaran aing. Waduh, ukuranana lamun nyana teu nyebut ngaran aing cek Tuhan saya. Wiridan mah wiridan we ngan moal aya kalasan. Bejakeun tah Adam ngarupa manusia. Terus dibejakeun datangnya. Begitu datang nyaritakeun hampura kula boga wiridan. Seakan-akan kula ieu encan pamit ka Tuhan Syekh. Narek pamit abdi izin. Hah? Geus kieu coba. Atuh begitu disilsilahan. Waduh, ila hadratin Nabi pas tek. Diwirid masyaallah. Karas. Tah dibuat ngaran doang. Aya nu geus bagus wiridanana haju karasa kunyana ditambahan ila ruhi haji pendi nutup atuh nu karasa ge rutup cek cenah kok jadi bararacat kieu teu boro-boro jang batur cenah ge macet. Tah ieu ulah salah hadiah. Ulah salah sebab di ditu da kayak dibukakeun, ditutupkeun, dibukakeun, ditutupkeun. Tah eta siga da ji cenah kula betilok hade ge. Ulah sok dihadiahan. Nu salah-salah ulah sok dihadiahan. Geus Tuhan saya lamun dihadiahan masyaallah. Mentak sadunya ieu mah sadunya lain di urang bae. Dipuat bae teh Abdul Qadir sebab nyanana pernah nyarita kitu dina manakibna. Entah komo atuh. Woh, urang ayeuna teh jauh keneh geus ngumpul. Nyahuan kan nomor 5.000. Ya 5.000 cenah. Ya udah tapi tetap di aku bae. Ya aku keneh. Pas ditulis ku malaikat ulah waka ketungtung ditungtung. Aya ditungtung pangboncitan. Tuh salah ditungtung ya. Sementara engkene kapal nyana jadi kenek. Bawa. Masyaallah. Loba cerita-cerita Tuhan Syekh mah anu nenangkeun ka pikiran urang. Geus urang eueuh di mamana ge anu buca baca Tuhan Syekh tadi buat kurang kumaha hararebat dan sejen Syekh Naksabandi Imam Bahauddin An-Naksabandi Imam Abi Yazid Al-Bistami Imam Tijani kemudian Utsman eta ai toriko makan sesuai jeung pencetusna Ghazaliyah dan lain sebagainya kemudian Abu Hasan As-Sadzili geus loba bae Satoriyah dan lain sebagainya
tapi henteu cara tuan seh. Maksudna lamun nu boga wiridan kadinya karak dihadiah. Aya nu henteu wirid kadinya mah henteu. Tapi Tuan Syekh Abdul Qadir mukbabe sadunya muat kabeh dengan asal geus sahabat Abu Bakar Umar Utsman Ali eta Tuan Syekh kabawa bae di mana bae eta mah masyaallah ku sebab naon eta pernah lain hiji bae jelema anu urad wirid teh hayang ketenangan sarua anu wirid hayang tenang tapi teu daek tenang-tenang datangan ku Tuan Syekh hadiahan aing mun ceuk ngomong urang nama nyaw aing nyaw kula teh baheula mah teh asana sogol ngadeng aing mah osyeuk ku aing tuh tapi ngirain seubeuh perasaan henteu cara kieu teh coba hadiahan pribados ceble tah mah kos itu ayo begitu lah coba ke hadiahan aing ge tuh kan cek urang bener tah ye nu geus ge lain deui asa ngeunaheun ngomong teh pas perasaan mun cara sayur teh uyahna asemna pas cek urang Bandung jodoh atuh nyana bae meureun atuh emang aing kos kieu jigana aduh tah jelema ngawirid yang ketenangan ieu we tenang kulantaran geus sababaraha taun eueuh ketenangan nyeriatan ka Tuhan Syekh kuatkeun ngaran kaula coba kuatkeun di silsilahna set masyaallah teu kebal langsung bahas sebab hadirnya rasa kata hadir orang mamaca gitu tah kutub robbani walan terus kayak gitu nyana hadir pas begitu baca cek jeneng mah kiamat niatna hiberde kayak aing hadir cek eta kunaon pake usaha ieu kutub robbani tuh jadi ya dia waliullah bakumah gitu masya Allah aya jelema teu percaya ka kawalian Tuhan saya teu percaya aing teu percaya bae Abdul Qadir wali cek kana sebab jana sok naik kuda aju kudana pang bagusna wali mah cenah cek kana teu naik numpang bagusna terus keur naik kuda gitu kapan kita jeung jelema anu teu percaya teh wan sogol atuh teu percaya naik kuda sangeunana we karunya tak kuda tuluy tumpakan kitu cek Tuhan saya teh justru kula numpak kuda teh karunya ka kuda kula lamun teu karunya ka kuda kula mah moal numpak kuda leumpang karunya si tumpakan berateun nyana minta ditumpakan kula ngomong ulah naik nusasa kula becak kuda salila kura sehat dah nyok kuda ngomong teu percaya mah teh hese teu percaya mah teh hese ngan sanajan kula numpak kuda tapi kula mah teu ngaberateun kanyan nya babawaan nya tuan mah nyambi bisa teu berat mun hayang nyaho ye delekeun ku maneh delekeun horenganan nganggang jadi kuda-kudanya nama jadi teu nempel ka kuda didelekeun we kieu ih tuan kaget dah mun hayang percaya kula kuari moal milu jeung kuda sila bade luhur kudana lurus ka ditu tuan saya nama sila bade luhur kakarak jadi percaya masya Allah kakarak percaya aja nyana ka ditu deui sorangan ngaji pedi mah tuh mun kitu atuh ngagujubar eta bisa sila di luhur kuda tapi teu nempel mada kuda teh teu karasa berat cek kuda teh ising geus tumpak tancan unggal numpak kuda cak kuda teh geus tumpak tancan geus kuda ge kan ngomong deh jeung kuda ngobrol nya ge jeung bangsa nama aing waduh itu makan ku Tuhan teu karasa naon kan heran teh kuda nu sejen hayang di sarua coba cenah pan kuda teh lamun ditumpakan ku Haji Peni Mamondo ya
jaknya kuat moal kula ieu cak kuda nu sejen jelema na mah leutik atulah nyaho jaknya berat dosa meureun jakna ieu kuda ge ngomong Masya Allah aya nu gede awakna tapi hampang aya nu leutik berat eta teh tergantung ku dirina masing-masing urang ieu bae mayit aya nu leutik berat gotong mayit aya nu gede berat biasa teh mah tapi aya nu hampang gede hampang beda sebab asal jeger berat biasana lamun biasa bae teu pati jeger tepati jeger hampang lamun komo biasa hampang mah itu kos keur hirup da bae nah hayangeun kuda nu sejen keukeuh hayang ngomong ka Tuhan sekulah yang ditumpakan sakali becek ge nanti aku tumpakan karunya teh kan ku sebab hayang jadi karunya tumpak kalinya nya ge ustad isat bae geus tumpak tancah cak kuda entos Masya Allah teka rasa nempel aja atuh nganggang ya namun kuda teh nganggang jadi lamun kuda lumpat atuh nyana embung milu atuh terus we ka ditu kuda nyanaan iyalah seorang kutubul aulia wali Allah eta nu kitu lain manehna bae Imam Abu Yazid Al-Bustami ge kitu sarua malah Imam Abu Yazid bari numpak himar Abu Yazid Al-Bustami numpak himar babawaanana teu diteuneun di himar dipanggul nu di dieu nu di suhu pancak jelema teh atuh numpak himar tapi dipanggul babawaan atuh dihimarkeun bae kok dipanggul sih hareran unggal liwat kitu bae babawaan teh dipanggul ka dieu jadi numpak himar teh nyana doang ente ditenden di tonggong himar ente atau depan himar mah gagah alabatan kuda himar mah tapi unggal numpak gitu baik di lahun atau di punggu atau di dieu satu ketika makan aya nu ngomong Tuhan atuh kunaon eta babawaan ditenden di pundak atuh di dinya bae si jalega keneh besi berateun besi berateun himar besi berateun pan meureun ditenden di dieu berat bakur. Ditenden di pundak atuh ngaberat bakur bae jadi dijadinya keneh. Teu ceukna besi berateun ditenden di dieu mah. Teu kaharti cenah tuh. Besi berateun kumaha aya ditenden di pundakna ditonggong jeung di pundak tuan atuh bakur berat henteu. Pan bisa henteu mun hayang nyaho cek cenah kuari lamun ditenden di dieu mah pan nempel tapi lamun ditenden di dieu mah teu nempel can kaharti teu nempel kumaha cenah teh lamun ieu babawaan ditenden ditonggong himar karasa ku himar berateun tapi lamun ditenden di pundak ulah atau di suhun kan teu nempel ka tonggong himar moal berateun panjeung tuan panjang tuan ge meureunanan akur berat henteu pan bisa henteu pan kunaon teu nempel ka himar teu kaharti manya teu nempel ya hayang dibuktikeun kotlek himar terus we lurus Imam Abu Yazid kieu bismillah kabeh lain deuleu himar deuleu Abu Yazid sakieu jaheuh tah batak ge kula mah lamun numpak naon babawaanna ditenden di pundak di dieu sebab naon kula nu mawa himar mah teu ngarasa mawa kula masyaallah nu mantak hewan teh harayang ditumpakkan ku ahli Allah mah teu karasa lamun ditumpakkan ku si eta mah merod asal endeg we geus kikian bae geus kikian babalak ngomong ka batur sia bae emang kunaon aing capek mah si eta encan nanjak encan naon aing geus kesangan kasiksa aing tak beda tuh gitulah cerita-cerita para hamba Allah boro-boro ka makhluk ka hewan teu ngaberatkeun ka hewan teu ngaberatkeun naik kuda naik himar emangnya nempel teu berateun karunya karasa
ku dirina bahwa mun aing nempel bakal berat henteu nya mah nu mantak deudeuh jeung nyaah teh ya lain mereka manusia ka hewan ge karunya kitulah wali Allah mantak harayang kadatangan ku wali Allah mah lantaran hampang kana hate jembar mawa berkah beres berangkatna beres silaturahmina ngeunaheun kadengeuna masyaallah alhamdulillah urang hayang deui kadatangan kusabab berkah kadatangan ngeunaheun kadatangan ku kieu eta nu itu ge hutang can beres urut nyuguhan nyana urut mawa babawannya haju deuk datang deui bae masyaallah mun bisa mah ulah eta teu mau berkah di warung urut nyana meuli rokok beli lauk, beli naon can kataur datang ka ayeuna. Pan berat kata kos kitu. Masya Allah, urusan dunia mah berat bae kecuali jelema nu hayang mere. Kat aya jelema nu hayang mere, aya nu kapaksa mere, aya nu embung mere. Aya nu hayang mere mah keur mah aya, aju janana hayang sugema perasaan aya. Aya anu datang culak cileuk boga mah boga ngan teu hayang mere mah kulantaran datang kapaksa mere teu meunang ganjaran nu embung bere nyumput pan aya guru sia teu hayang lah bulan kamari geus datang ka dieu ju teu hayang kajeun teu panggih jeung guru aing geus teu hayang mere sebab teu karasa mau berkah nu karasa berkat ka bawah goyana jadi tenang idza zukiratil auliya nazalatis sakinah di mana disebut-sebut wali tentrem diri urang boro-boro nu itu Imam Abu Yazid Bistami Abu Bakar Shibli Bahauddin An-Naqsyabandi dan lain-lain siri-siri mereka nu geus jelas tabah bu naon kitu ngaranna kutub urang ngadenge guru-guru urang Syekh Asnawi tenang perasaan kana Syekh Maulana Hasanuddin Banten tenang perasaan ngeunaheun milu jeung nya mah ngeunaheun sebab aya hiji muridna milu jeung Syekh Maulana Hasanuddin dekat Cirebon angga Cirebon teh lempang paling naik kuda naik hewan-hewan sapi zaman harita teh lempang kakara ke datang sabarnya murid teh Noel deui kunaon capek tadi ge ulah milu teu pula hayang milu ka ditu geus balik deui ka ka Banten henteu milu mah hayangan capek ribet aing moal sia ieu cek wala jadi ribet geus atuh kieu betul ayo mana ge cekel sorban nya haju peureum bae ulah bentak peureum moal capek geus atuh cekelan sorban peureum teu kemal datang ka Cirebon datang itu cuaca eta tadi berapa lempang ulah loba omong penting mah datang engke balik nanyan mikiran balik balik ke gula dicekelan deui moal masing-masing balik mah ada eta pohara jasa Masya Allah karim teu meunang teh ilmu kitu digunakeun lamun encan darurat ilmu kawalian teu meunang digunakeun tah lamun can darurat lamun memang capekna karak setengah capek moal bisa tapi lamun geus capekna bener-bener capek ieu mah geus teu bisa dipaksakeun kadieu capekna karak boh jang diri boh jang batur karak dipetakeun Masya Allah jadi urang kan milu jeung nu kitu mah tenang tentrem moal aya teu hasil maksud moal coba lamun milu jeung si eta mandi mun capek jasa geus jadi dia mah tungguan pokoknya saya balik los di tungguan di dahar mau los balik terus baik pada tangarana jayomkeun teu kan kana teh Masya Allah jeung balik baten teh bareng ayu geus teu kuat bae bila perlu di ais ya Allah ya Rabbi ngeunaheun
hari nyaritakeun ahli Allah mengeunah Syekh Nawawi berangkat pesantren ke Jawa Timur, balik Alas Roban, balik di Alas Roban penting karena mau tungked tek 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 cenah istirahat bae di dieu cek Syekh Nawawi teh abeh kaburu tahajud sare layap saeutik ke tahajud nah saya wah ieu bangun aya gubug cek teh sare di gubug tungkedna ditenden meta di lawang gubug tek nyana sare peuting hudang neangan sumur turun ke handap seeutik aya cai wudu salat di gubug beres berangkat itu berangkat teh gubug eueuh gubug tadi mana eueuh Masya Allah horenganan hulu orai calangap gitu iman jadu tadi teh horenganan Masya Allah cak Syekh Nawawi jadi Syekh Nawawi teh hees diletah orai pengen ngembol cak yana teh pengen ngembol biasa orang letah orai pan eta lain lalagan atuh lamun si eta mah sarenya geus tinggal wala-wala tah tinggal innalillahi wa inna ilaihi rajiun geus eueuh kuburan-kuburan acan dileg-leg belep Masya Allah eta jadi cak orai teh kula dititah ku Gusti Allah dipersiapkeun di ratusan tahun ngahajajang ngiuhan anjeun deuk baca maka wali mah yen matak atuh teu sieun sarajan ka orai geus semua oraina ge geus dipersiapkeun jang ngiuhan aduh pan urang mah neuleuh orai leutik oraina ge nang tangan wah oraina ge nang tangan ka urang urang teh lupat lamun upah Mongol mah ye cak orai teh sieun sia ka aing encan di kuburan sia orai Sujaul Akro kakara ku aing doang geus sia lumpat engke lumpat ka mana sia ayo sia jelema nu teu zakat engke tah Sujaul Akro ye cak orai ngomong orai ge nyaeun kan sagede aing bae sia lulumpatan di kuburan sia deuk lumpat ka mana deleg-leg sia orai ngomong orai ngaleo tah eta pan urang Masya Allah eta Syekh Nawawi ngiuhan sare di hulu orai calangap diletahna ya Allah ya Rabbi Masya Allah kanyahoan anak eta orai teh deui ditungkedna teh ya luhurna lencos aya getihan urut nahan tah tek katahan cik Syekh Nawawi teh hampura teu salah cenah teh eta bisa hampuran gitu mun urang mah kabeneran aing moal tungked deui sia orang ngaleos Masya Allah nurut teh Syekh Nawawi nu mantak dibaraca sadunya kitabna lain alangan waliun min auliyaillah cek kurang kumaha kuari kaluaran misro doktor nyieun kitab urang embung maca sebab naon sakadar akademis atuh ieu kieu mubtadana ieu kieu khobarna ieu kesimpulanna qodiyahna ieu bilagahna ieu sakadar akademis betul bararisa urang ge lamun pangangguran majuan jieun teu bisa tapi kan urang mau tuh ieu hebat kan nang aing urang mah kitu bae wali makan lain geus ngarang teh tutupkeun istikharohan ka Gusti mun kira-kira aya mangpaatna nyanggakeun Gusti mun eueuh mangpaatna ulah Gusti ulah aya unsur-unsurna urang mah karak nulis sholawat bae dilarang memfotokopi tanpa izin yang bikin harus ada izin dan izinnya harus 5 juta tolol teh dikamangpaatkeun geus ulah kitu eueuh tulisan di kitab Syekh Nawawi dilarang memperbanyak kitab ini tanpa ada izin dari Nawawi atau ahli waris Nawawi
kasihkan sama Nawawi atau ahli waris Nawawi. Berapa kakarak boga itu dilarang mengfotokopi. Berarti kan aya unsur-unsur urang. Terus itu. Teu beres. Teu tentrem jeung wali mah tentrem. Masyaallah. Wirid geut. Ieu cenah Quran ulah, setik mah ulah. Mingpang geus menggir deui bae kawalianana geus eueuh. Henteu, ayo terus. Satungtung aya manfaat. Ngeunah. Nah iyalah urang poe Minggu ulah ngajakan batur. Abeh gede daharna urang. Geus urang bae. Lempengkeun ka Allah, lempengkeun ka Kangjeng Rasulullah, lempengkeun ka wali Allah. Libatkan diri aing endeup hadir zikir. Babarengan jeung jamaah-jamaah. Maksudna hayang menang pitulung ti Kangjeng, pitulung ti para wali Allah. Insyaallah. Emang kumaha deui? Anu paling indah jasa ka hate. Ketika ahli-ahli Allah, wali-wali Allah, syuhada-syuhada di akhirat surga. Nu sakicep, nu sakilat, anu lumpat, nu hiber, blor-blor ka surga. Apaan potongan karya? Ini potongan naon ini? Kredit aya di nyana, bunga bank aya di nyana, HP diceuli ge aya. Masa ka sorga potongan kieu? Asara ieu mah gagejebur kabeh ieu mah. Dipimpin ku si eta ngagejebur. Caha, urang teh kumaha bakal diembungkan ka neraka. Ketika para wali Allah dekana ka sorga, para wali Allah rombongan dengan bendera kewalianana. Ali karamallahu wajah, pemimpin wali Allah berangkat. Cak Kangjeng stop. Ieu rombongan sa wali-wali Allah. Kela. Ulah waka mementingkeun sorangan maneh mah di ditu geus jelas. Istana geus aya, bidadari geus nungguan, kenikmatan geus aya tah. Tulungan tah. Ayo coba cah nu pernah nyebut-nyebut garan maneh. Jangan. Ya Allah, ya Rabbi, para wali mah teu meunang. Syuhada mah geus diheula ka ditu. Para sahabat selain nu 70.000 geus tari heula. Anu can dibere nu henteu dibere mandat-mandat geus tari heula ngeunah alun tah mah geus solihin kabeh geus diheula. Tapi wali Allah ulah waka cek Kangjeng Nabi. Deulean heula beusi aya nu wauh ka mana. Ayo salametkeun. Lamun urang nu wauh cuman kemana? Aing mah neuk milu ka ditu ka Tus Abdul Qadir. Emang sia wauh aing mah sok milu. Baheula teh haol-haol bae mah. Sia aing mah henteu. Milu ge aing mah jauh. Dahar sia. Henteu aing mah dahar ge. Mere, komo mere mah. Tah ieu disetop ku Kangjeng para wali Allah ditahan neuleuhan muhibin-muhibina, pecinta-pecinta nu ta'alluq ka nyana. Atuh kan disalametkeun urang ka mana ieu rombonganan. Eta betapa istimewana Kangjeng Nabi nahan para wali ulah waka berangkat. Tuh deuleuhan heula. Tah urang mah susuganan we atuh aya di dinya. Barang kadeuleuh. Oh iya, sip cek lanse. Ya. Oh iya mah teu ya tah. Sangaran ieu, aja pendek ulang. Ada tuh. Ieu eueuh di bukuna eueuh. Ieu kumaha baca? Teu karena Allah bacana ieu. Di exit ya. Tah urang gau diinget kali kan indah jasa. Mah enggak wae teu percaya atuh lo teh itu jeung Muhammadiyah. Urang mah salila urang boga kayakinan atuh kitu deuleu di manakibna araya. Masya Allah karim. Indah amat ketika manehanana milihan. Ayo ka dieu. Urang geus aya di dinya. Salah. Ya Allah ya Rabbi, masih loba keneh da ieu mah keur carita tentrem hate urang. Di dunia urang tentrem, di akhirat urang kabawa.
mudah-mudahan orang kabehan kasyafaatan ku Kangjeng Nabi urang ka aku muridku para wali Allah lewi-lewi ku Tuan Syabdul Qadir Al-Jailani. Minggu urang siap zikiran babarengan tasbutu bi syahadati rajulain tetap sariko dengan saksi dua lalaki. Zaid terdakwa bahwa manehanana maling motor ajukeun ka kejaksaan sidang. Ketika di sidang teh kapan kudu aya saksi ahli saksi khusus jang netepkeun bahwa Zaid teh bener-bener maling kudu aya dua saksi saksina kudu lalaki dua teu bisa selain Allah. Geus puguh sahibul wilayah teh nu ngageugeuh nagara anu bakal mutuskeun hukum presiden, menteri, gubernur, bupati, camat, lurah teu meunang awewe. Lamun aya calon bupati, calon gubernur, calon presiden, awewe kemudian kurang dipilih, nu milihna tanggung jawab di akhirat haram milih awewe. Hah? Waduh cenah kamari di umroh kan. Umroh tinggal umroh. Geus. Haram teu beurang. Sebab naon? Sebab aya nu teu bisa diselesaikeun ku masyarakat, ku dirina, ku rombongan. Kan pemerintah di antara lamun aya awewe henteu boga wali. Walina maot kan hakim. Sahibul wilayah anu kudu ngahakiman selama lain cewek. Kalau cewek tidak bisa. Makanya anu kamari milih atut ulama ngabejaan bae terus bae sing hade engke bakal paeh tanggung jawab. Kiai kan geus nyaho ditakrib bae ditakrib Fathul Qorib eta geus sakitu Jepang leutik na kitab. Geus dijelaskeun haram. Hiji ulah budak leutik, nomor kadua kudu ulah nu edan, nomor katilu kudu adalah, nomor kaopat kudu huriyah. Sifat merdeka oge kudu jukuro, sifat lalaki latasihu wilayah latasihul wilayah min imratin sah ngajenengkeun wilayah di awewe. Mantap kula mah teu kaharti kiai teh aju milih. Jangan ngomong deh, ieu mah imam ge lain imam salat dah. Ieu mah imam nagara teu daun nu teu meunang mah imam salat ngajina sia mah bari peureum. Mantap kai ngaji bentak. Ulah peureum. Badem kotok meunang geus. Aduh, itu ternyata aneh kiai kadang ngewe ku ceulik ulah. Kiai kulon ngaromong iya ieu aja imam nagara. Lain imam salat itu mana imam salat. Negara betul tanah. Ngajina datang ka mana? Aneh. Jadi ulah osok nganabrak hukum. Adapun menang jeung teu menang lain urusan. Ngan kiai-kiai teh batur haram. Ceda ieu mah lain negara Islam, ieu negara demokrasi, dobelnya demokrasina nya milih awewe. Ih, sok araret teh. Dia mah kitu jeung. Asal japukan bae tuh dia mah kumaha. Nyanding orang Pandeglang. Ayo kajen nunggus banget kaharepna ulah abe salamat urang ditukar ke sebuah mobil, ditukar ke sebuah umroh, ditukar ke sebuah motor, tapi urang teh kanarakan auzubillah bidzalik naon ngeunahna mobil motor aya di akhirat dipanggang. Haju lain jana bae ngajakan pan. Tanya masyarakat bisa, abdi mah milih atut. Kita kusa,
ifudoli enggak tadi narantena hiji jadi 3 ayo sia sakadar urang teh supaya salam di akhirat teh teu beunang saksi bae teu beunang awewe kudu lalaki atuh komo lu mutuskeun masalah komo lu ngageugeuh ulah jeung kudu al-islamu beragama Islam haram ngajenengkeun pamimpin kafir haram tadi tidak di deuleu bae atuh di kitabna ieu kiai kok aneh ngajenengkeun pamimpin kok kafir muslim haram jadi lamun teu manyana ngajenengkeun kafir haram 2 kali jadi demokrasina haram sebenarnya demokrasi mah heulanan eta mah masih dihulah dihelah tapi lamun ngajenengkeun kafir sebab kaditu nama kan kamaslahatan ai politik tapi ulah salah aturan-aturanana ieu mah kaje ieu mah kafir kiai ngajenengkeun kafir naudzubillah min dzalik engke kumaha engke di akhirat teu kudu nu gede-gede kitab da kula bacaan dina kitab rada gede mah bau pohara ieu mah ditakrib betul ke saya deuk kumaha sakitu leutikna tasbut jeung tetep sariqah Zaid didakwa bahwa Zaid maling kemudian disidang interogasi proses ke jaksa memerlukan untuk kekuatan dakwaan bahwa Zaid maling 2 saksi-saksina 2 lalaki Zaid ya atas laporan dari seorang warga bahwa engkau adalah nyolong motor betul? Tidak Pak barang buktinya ada dan pelapornya adalah ada dibutuhkan untuk penetapan bahwa engkau nyolong 2 saksi ada yang ini namanya Muhammad yang ini Ahmad dan Muhammad Pak Ahmad ya betul kamu menyaksikan bahwa Zaid nyolong sangat jam berapa kamu menyaksikan bahwa Zaid nyolong motor jam 12 siang Pak siang ya siang betul Muhammad ya kamu betul menyaksikan bahwa Zaid telah mencuri sebuah motor betul jam berapa jam 12 Pak sarua saksi pertama jeung saksi kedua nyaksian bahwa Zaid maling motor pada jam 12 tetep wari Zaid tudingan maling dak ditetepkeun berarti bener ketok palu setelah diproses saudara Zaid dakwaan nyolong motor dan diperkuat oleh 2 saksi Ahmad Muhammad barang bukti telah ada maka per detik ini jam ini hari ini engkau yang bernama Zaid diputus bahwa engkau jelas telah mencuri sebuah motor tok palu trok maka putusannya setelah jelas bahwa engkau melakukan nyuri motor yang aturannya lebih daripada nisab dengan demikian akan dipotong tangannya sebelah kanan langsung tandian bawa katihang atau bawa kameja belah ditu langsung kieu potong gogaal gojo Allahu Akbar emangna korban langsung ceker katuh gitulah aturan Islam lamun ieu dilaksanakeun wah geus mantep jasa geus moal aya timbul mulang maling malah
di Indonesia mas wara kurang nyaritakeun tentang maling nyatut korupsi ambalaya dihandap nyatut rada gede maling di luhur korupsi ya pada baik iku mah bahasane yang beda-beda ge motif ge iku pada iya emang sira saking di krojo ya wis lah tuh saking krojo mah wis ya ngajine ya wis ya sambung maning ke ya yang ge wallahu a'lam bishawab